Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Radiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khasyiya rabbah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Al-ayah. Manusia di alam dunia teh sadayana hayang papangi jeung bunga. Kernu iman, kernu islam mah hayang bunga di dua tempat di dunia jeung di akhirat. Eta bunga teh moal berhasil lamun teu dibantuan ku kauntungan. Kauntungan moal datang lamun teu datang pitulung Allah. Pitulung Allah moal sunting lamun ajeuna geus ridho ka urang. Urang moal meunang ka ridhoan Allah lamun urang teu bisa nancepkeun rasa sieun dina dada masing-masing. Jadi dina ieu pangajian sing kuring moal seueur nu dibahas dek nyoba-nyoba ngabahas masalah sieun. Dek ngajak ka kaum muslimin sadaya mun hayang berhasil hirup dunia akhirat modalna nu paling utama tancepkeun rasa sieun dina dada masing-masing. Ngarah naon Pak Ghazali make kudu nancepkeun rasa sieun supaya hati-hati hirupna. Ngarah naon make kudu hati-hati, ngarah waspada. Jelema nu waspada moal tungul di parud moal katang dirumpak dek ngagarap segala rupa perkara pasti dipikir, diperhitungkan, ditaliti, ditalungkit geula. Ngan sakali deui moal waspada, mun teu hati-hati, moal hati-hati lamun teu boga kasieun. Ku saum sakitu tancepkeun rasa sieun dina dada belah katuhu. Nu sieun mah pasti hati-hati, nu hati-hati tangtu waspada. Jelema nu waspada moal gagabah. Dek boga pamajikan teu dumeh kabita teu geulisna dipilih heula anak saha turunan saha. Para ditanya indungna da teh aya jelema nu dijieu tina tanggal kalapa. Kabeh ge ti awewe ngan ditanya teh bapana. Naon sabab bisi awewe kaasup teu boga bapa dek usaha ngawalianna. Na teu meunang awewe nu teu boga bapa dikawin meunang ngan ulah dikawinkeun ku bapa nu teu kasebut bapakna pan loba nu dikawinkeun ku bapa kere ku bapa kukut jinah sapa panjangna kudu kumaha teu ngadeges ka kiai diangkat jadi hakim ajengan tahkim pangawinkeun abdi ka si anu sabab abdi teu boga bapa lamun resmi datang ke pengadilan tahkim abdi teu boga bapa nu mata ka sandri khususna ulah gagabah ngan pipa panjikanna pilih putra saha. Dek ngangan pisah lakian ge nyanyi ulah gagabah dumeh benghar dumeh gagah pinter kasep tanya anak saha naon agamana eta teh ngaranna waspada pangna waspada hati-hati pangna hati-hati gede kasieun lain gareng patut jelema nu sieunan teh nu sieunan nu gareng patut sate nu panghadeana mah nu boga kasieun justru nu boga kasieun bakal timbul semangat gawe ruhul jihad semangat juang. Dan bapak tani dagang usaha ngalah rezeki ke pensiun anaknya itu dah. Di urang ayah tentara siin negara ayah ngerebut kan gitu ya. Justru jelema nu boga kasieun bakal datang semangat berjuang. Misiunan nu gareng patut. Karek milih ku salakian ke ditanya, ditaluntik, ditaliti. Bener sahadatnya osok salak kara. Kenaun nyai gagal boga salaki di dunia ukur sajorela. Dek ngakolakin anak dipilih mana sekolah nu pantas ke anak aing saha nu ngimpin eta sekolah pan loba sekolah swasta aya na mah da teh saya ti pan anak haji anak kiai nu sekolah di sekolah nu agamana beda jeung urang Islam leres. Dek pesantrenkeun anaknya dipilih pesantren mana nu cocok bisi bapa teu bisa nganilai pesantren eta sampurna cukup bisa ngadidik anak bapa calon ti ulama tanyakan ke kiai ini saja abdi pada pesantren dengan anak ke pesantren mana lu cocok pinter gitu nah namun sabab nak pantai saya letik budak balik di pesantren jadi musuh bapak nak
Nye, beda paham jeung bapana lumayan mun beda paham dina masalah purung iya. Kumaha mun beda paham dina akidah? Pilih. Dek tani, dek dagang ge dipilih nu ati-ati mah da waspada. Naon nu kira-kira tani bakal efektif? Efektif teh bakal karasa untungna. Dek tani teh dipilih, dek dagang dipilih, dagang naon bapana ka mana ngajualna, ti mana bahan bakuna? Dek tani naon bapana, naon untungna, naon rugina? Kitu urang mah kurang waspada, anu geus-geus kurang ati-ati, akhirna sok gampang kapangaruhan ku galib. Bareto keur galib keur lumrah melak cengkeh, cengkeh kabeh. Akhirna cengkeh teu payu dituar kabeh. Leres. Usum rame melak cabe, cabe kabeh. Buruk, buruk kabeh. Usum rame melak jeruk, jeruk kabeh. Dilembok hileun, hileun kabeh. Ulah kitu. Jadi tancapkeun rasa sieun ngarah hati-hati, nu hati-hati bakal waspada, nu waspada tara gagabah ngagarap sagala rupa perkara. Ngan ayangan aya sieuna omat lain ku halian dunya, tapi kudu sieuna teh ku Gusti Allah. Urang angkeun ngumpulkeun ngaji bari di pesantren. Urang mah rata-rata sieun keneh ku halian dunya tinimbang ku Gusti Allah. Kurang aku tinu ngomong tapi kanu ngadangu kenana keur kitu dina dangat kiari. Jelema ayeuna sieuneun keneh ku panyakit tinimbang ku Allah. Budak ngora lamun dicarek, cek Allah ulah ngadahar barang haram, ulah ngadahar arak, ulah mabok, ngalelewean. Ditegor ku panyakit, cek dokter ulah minum arak sabab anjeun panyakit jantung, eureun harita keneh. Sieun keneh ku panyakit tinimbang ku Gusti Allah. Padahal Allah ge nuduhkeun teh kana pibahayaeun ngan dibolekeur kenana. Ku para ahli, dokter ge termasuk untuk dan atas nama Allah. Urang lacur cek Allah teh, ngalelewean. Teu nurut, dicarekeun ku panyakit. Lamun ayeuna resep lacur, datang panyakit nu can aya ubarna disebut aib. Sieun ku aib mah kabeh. Nu matak boga jeling ngadoa, moga-moga nyi aib ulah bakal ningkah sancana jelema hareupeun kabeh. Da jelema ayeuna mah sieunan keneh ku nyi aib tinimbang ku Allah Subhanahu wa taala. Kamari kasing kuring ayah saya mah sajodo maklum ka kiai segala datang. Lamun digugu mah nu nanyakeun SDSB ge datang. Sajodo nyamperkeun sugan dadek ngondang ngaji. Lain cing dadek naon nyanyi ka dieu bade nyuhunkeun doa. Jauh jelemana teh tong disebut lembur naon bisi aya barayana. Cinta jauh-jauh teuing nyar doa ka dieu nangis eueuh kiai nu deukeut nu bisa mere doa. Kumaha ngajawabna? Nu mawi doa ti ajengan nu caket mah parantos laas. Tapi kalau direken pepetasannya ku jelema bodo. Ari geus kitu abdi ngadeuhus ka bapa, jauh di jug-jug angang di teang hoyong doa anu tokcer. Tah eta mah kudu istighfar deui tah mah. Nyebut doa tokcer, nyebut doa mati mah santri teh osok kitu. Paing euy mati doa teh. Istighfar deui ujang. Lamun nyebut doa mati sare jeung Allah eleh ku doa. Da Allah mah merena lain eleh ku doa. Sugan cek Allah teh dek dibere euy eta mah nyeureut doana. Da merena Gusti Allah mah lantaran rido. Oh, kade ulah nyebut doa tokcer. Cinta doa naon nyai, hayang payu dagang, hayang punah hutang. Ah, sanes. Dadah heureun mah teu kirang. Nomor hijina mah abdi teu rumah tangga geus 15 taun tapi beuteung hapa wae. Hayang bareuh beuteung. Saha cing teu nu hapana cek dokter, salaki abdi. Na kunaon atuh nyai beut boga salaki kana hapa teu neang anu bener. Menta diserahkeun teh ari kitu mah. Lumawi abdi teh ari ningali raraina mah bogoh keneh. Ngan kahanapna ulapes. Jika terong menengah leong. Jadi atuh hari itu masih sabar pek. Bareng jeung salaki mutuala kaya teh. Dahayang gaduh anak. Gampang ngukut teh anak batur. Islam kan kunyai. Kuma ngajawabnya teh. Kiai lamun abdi teh gaduh anak. Jaga lamun abdi geus kolot, geus jompo, geus rarempo. Nasaha nu bade ngurus abdi. Tah, eta mah kawasna kudu sahadat deui eta mah.
Naon sabna ngaleungitkeun Gusti Allah nasaha nu bade ngurus abdi na ka mana ri Allah. Nya. Nu kitu ngaranna sieuna lain ku Allah ku halia dunya. Cek singkuring teu boga anak mah ngukut teh anak batur islamkeun ku urang. Ngislamkeun teh lain nyunatan. Urang mah nyangga kari ngislamkeun teh nyunatan. Nyunatan mah mandi kan mah, micen ti kotok. Ari ngislamkeun syahadat na ge kudu dituntun ku indung bapa. Wudu jeung ruku sujudna kudu dicontohan ku indung bapa. Kanak batur teu bisa maksa, kanak sorangan memaksa 10 tahun can wajib salat kudu diajak mun mung rangket ku bapana. Tuduhkeun kana bener carek kana salah. Beak ilmu bapana ngingkig ka kiai jeung ka santri, tuntun anakna titipkeun pangnyampurnakeun ka islaman pun anak, dedetan sirahna ku ilmu, gemuk imana ku amal saleh. Pasrah ridho anak abdi ku ajengan kana jan disiksa asal jadi mukmin muslim nu utama. Ngarah naon bagi kudusina jadi mukmin muslim anu utama? Hampura lamun anak ibu geus jadi mukmin muslim nu utama, komo ka indung bapana, ka anjing nu antol jeung urang najis kudu diseretu. Mukmin muslim nu boga ilmu mah moal ngantep. Pasti merhatikeun. Tah salahna urang mah di dinya, hayang boga anak terek nihapekeun hirup nu matak kagedeunakeun anak teh boro-boro ngabungakeun indung bapa malah nyilakakeun. Da salah niatna. Tapi lamun boga anak hayang ngislamkeun anak, anak ibu jadi islam nanyaan, ka indung bapana pastinya anak, ka anjing nya urang islam. Kusaha bisa kitu sakali deui ngabejaan boga anak, ulah boga tekad hayang nyapekeun hirup teu diurus ku anak ke moal diantep ku Gusti Allah. Tapi boga anak teh hayang boga jasa ngislamkeun anak, lain nunakan. Ngajaga anak bisi leupas iman islamna. Nyunatan mah eta mah mani bisi nyai boga salaki mung disunatan tong disunatan kah sina amayam-amayam jadi kitu kawina jadi asal asup islam asal syahadat sanajan teh disunatan nya jadi kawina jadi ngan salatna mah diterima sing anti ujang kana usul fikih Allah atuh rugi hanas islam hanas salat teh diterima nya neraka bagianna atuh kudah disunatan nya numah wida alim mah disunatan tong dipaksa kumaha tuh salatna ngara diterima kudu bersih kapan alim disunatan gampang kumaha unggal rek wudu bapana geura wudu teu lohor datang kumaha heula cicingik si eta kitu numah wis susah kiai ngomongna ge batur mah nyen kapal udara ieu mah ngomong kitu patut hararese bantuan eta nyai minjem sikat kawat di bengkel gisik kadinya sugan ngocor we getihna. Nuwal itu bersih wae, hampelah sekalian. Atuh nyiksa kitu mah kiai, jowe kaidah. Mimba bima la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Lantaran salat wajib, sedengkeun salat mal diterima mun aya najis, atuh wajib budak diteukeur, budak keneh kokocotna. Geuning eta pancet bagong jadi nyunatan da lain ngislamkeun. Bongan sok jelema nyangka mani agul tas nyunatan anak ari budak geus gede teu salat diantep, minum arak diantep, kenaon make disunatan. Da disunatan sote dek sunah salat, ari ieu salatna dicukeun. Ku saung sakitu cek sing kuring atong disunatan teu disunah maya-maya. Ari mau dirilah salatna. Balik deui jadi ngislamkeun anak teh lain nyunatan. Kumaha ngajawabna dikitukeun kusing kuring teh. Nu tadi teh kiai lamun abdi teu gaduh anak nasanu teh kurus abdi lamun abdi geus rarempo. Ngan kusing kuring teu dijawab nini da susah kiceupna kiceup bodo. Teu didalilan di hureuyan teh tungtungna mah. Cing teh ari nyai memeh lahir ka dunya di mana cicing. Sok ka hureuyan kiai mah. Dina patuangan pun diam. Sabaraha poe cing teh cicing di jero beuteung. Moyeh teu unggal salah kana sasi. Cikinin kuat di jerobotin 8 bulan sekitu uwe janelaan. Pan janela tekir udara sedangkan cek dokter lamun imah uwe udaraan nini bisa pae uwe oksigen. Pan beteng uwe janelaan tapi nanya ibat hirup 8 bulan. Serius. Cikin dagang naon di jerobotin nyai. Dagang baso, dagang mie. Mau nyong apa bantun roda ke jerobotin. Sekalian abdi usik yang ngulisik pun bapak sok benu. Gitu. Jadi 8 bulan aja rebutan gini ngeludeng. Jeng timana dahar, sahan umere dahar kanyai, mangkaning tedagang. Kumaha ngajawabna,
panginten Gusti Allah, panginten. Eta teh haji, eta teh haji. Sehingga kumaha copet mah. Hajina geus siga kitu. Jadi jeung sana tangga di jero beuteung teh. Sorangan da abdi mah teu kemar. Ari gering sanung alayan, tara aya ari sanes pun bapa mah. Saminggu sakali. Kitu pokna teh. Kagara geus kitu mah kusim kuring dijejeleh ceurik manehna. Tah, nu dieu teh contoh sederhana. Gambaran jelema anu sieuna lain ku Allah tapi sieun ku ahli dunya. Tancapkeun bah sing sieun ku Gusti Allah. Semun boga sieun atuh ari sieun ku Allah teh kedah kumaha? Kedah nurut ka Allah. Semun atuh ari abdi kedah nurut ka Allah mah hese ngaler rezeki ceuk tukang dagang eta teh. Mang geuning ayeuna mah lamun dagang di pasar teu ngurangan kiloan jeung timbangan teh teu aya untungan atuh. Sedangkan ngurangan kiloan dicare ku Allah, lamun abdi ngurangan kiloan Allah benu, lamun abdi nurut ka Allah mal tulus untung na. Kitu ngomong teh. Hati cek awewe nu bangor jeung cek lalaki nu jahat, lamun abdi nurut ka Allah cek awewe mal bisa ngalah duit. Da duit abdi teh tina ladang kikituan. Belet, belet. Sabenerna tadi geus disebut ucapan nu mimiti moal aya jelema nu pang diogona ku Gusti Allah diwal ti jelema anu sieun ku Allah. Buktina diogo dipikarido ku Allah. Allah teh pika janji, man khofa Allah ta'ala khofahu kulla syai'in. Sing saha jelema anu bener-bener sieun ku Allah, lahir jeung batin. Ulah leutik hate sagala perkara mah nu kumelit di alam dunya ceuk Allah. Ku kami bakal diparentahkeun sina sujud ka jalma anu sieun ku Allah. Utuk tama walang tagak sujud kaya lain sujud di kana tuur tunduk tumut bapak nyawa batur nyawa bapak sieun ku Allah batur teu sieun ku Allah sawah nu batur dihakan beurit sawah nu bapak mau moal dihakan beurit beurit teu wanian ngaruksak pare sawah nu jelema sieun ku Allah. Geuning mah abdi dihakan pokoe tadi ulah leutik hate rugi di sawah kontan diganti 700 kali. Rezeki nu jauh bakal nyampurkeun ngadadak asal bapa jeung ibu sieun ku Allah. Rezeki nu hese di alana bakal jadi babari asal sieun ku Allah. Sawarga nu sakitu mahalna bakal molongo pantona lamun ibu jeung bapa sieun ku Allah. Naraka nu sakitu kejemna bakal nutup ngadadak pantona lamun ibu jeung bapa sieun ku Allah. Lain di ongkos sabeulah tapi double dunia akhirat. Di dunia hese amprok jeung kasusah khususna nu patali jeung rezeki. Rezeki jauh ngadeukeutan, rezeki nu hese di alana jadi babari, nu biasa rugi jadi untung diganti tina keuntungan bidang nu sedianna. Asal sieun ku Allah lain bakal hese ngala rezeki bakal diogo. Ayeuna keur galib nyaritakeun kenakalan remaja di kota nu paling terseminar di kota ngebahas masalah barudak nakal ka indung bapa. Pantes eutik nutupi ka wani maehan indung maehan bapa. Naudzubillah min dzalik. Para ahli nguraikeun 2 jam 3 jam kalawan uraian nu ilmiah. Cingkuring henteu cingkuring mah cicing we bubar seminar nanya profesor ka cingkuring. Cenah kumaha numutkeun kiai pangna barudak ayeuna ngungha ka indung bapana? Cenah alasan tadi ge aya leresna mung nu paling pokok mah salah indung bapana. Naon salahna? Bohongan we indung bapana teu sieun ku Gusti Allah. Lamun indung bapana sieun ku Allah, hampura anakna bakal tunduk tumut ka indung bapana. Anjing edan we bah moal ngagogog lamun abah ngalangkung bari abah sieun ku Allah. Eueuh hadisna nu nyaritakeun Kanjeng Nabi di udag-udag anjing edan. Eueuh. Orai welang nu sakitu galakna moal wanian macok ka jelema nu sieun ku Allah. Eta nu matak sing-sing ku Allah teh bisi nyai nu aranom keneh hayang dipikanya ku salaki salaki hayang nurut ka awewe sing-sing we ku Allah ieu mah salah kalau ka beungeut di palester ku bedak geuningnya aduh Gusti nu agung bujur di kanelan ku angel ngarah salaki tunduk tumut kaliru sing-sing we ku Allah engke salakina bakal tunduk tumut ka garwana bapa ge teu kudu murial bencilik bobolotot ka pamajikan. Nah, sing-sieun we ku Allah engke pamajikanana bakal nurut ka salakina. Pacamat geuna mah susah mimpin umat jeung palurah asal sieun we ku Allah engke rakyatna bakal ajrih jeung isin ningali lengkah palurah.
eta nah make kitu sagala kapan Allah ngadawuh radhiyallahu anhum Allah ridho kamaranehanna nah make ridho kamaranehanna waradu anhu sabab si eta ridho ka Gusti Allah geningan ridho ka Allah nurut ka Allah sieun ka Allah naon sababna dalika liman khasyya rabbah kapan sieun ku Allah da abah ge masih adu belajar abdi ridho ku Allah diatur moal lamun abah teh sieun ku Allah tancapkeun rasa sieun abah bakal ridho ka Allah bakal ridho diatur ku Allah eta ting ibu ridho diatur ku Allah ridho henteu nini teu ngajawab si hayang diatur ku nya loro kaler ridho di pangeranan ku Allah ridho di agamaan ku agama Islam ridho di nabian ku kangjeng Nabi Muhammad ridho di hukuman ku Quran matak baca saumur hirup sakali raditu billahi robba sakurang barang raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil qur'ani imaman wa hukma sing jadi saksi di akhirat omongan ibu nabi ya. Ridho di pangeranan ku Allah ridho diatur ku agama Islam ridho di nabian ku kangjeng Nabi Muhammad ridho di hukuman ku Quran kajen pahit aturan Quran ridho narima ridho salaki ibu nyandung bohong nabi ya bohong nabi kabi nabi boro-boro di akhirat kapangi ayo nak tukang tipu nanti kasidannya nah jadi ridho di hukuman kukuran ridho kajen pahit sawios dek nulut nurut ridho salaki dek naman pemajikan itu ah. Itu deh bangsat gede sanya jelemaan sieun ku Allah hirupna ridho diatur ku Allah akhirna eta jelema moal kalangsu naon sabab rek kalangsu teu tulus kaburu ku Allah dibedol loba jelema nu dek asup kafir teu tulus ku Allah disalametkeun loba jelema nu dek maenan maneh teu tulus ku Allah disalametkeun loba jelema nu ngarentengkeun teu tulus lantaran naon bae halangan nama ku Allah disalametkeun naon sababna kapan Allah sallallahu wasna telat merek hidayah hudan warahmatun pituduh jeung kanya Allah ditamplokeun hudaw warahmatun lilladzina hum lirabbihim yarhabun kajelema-jelema anu sieun ku Allah sawargana ge dibagi dobel waliman khofa maqama rabbih jannata nu mali jeung kuring lamun hayang sukses perjuangan perjuangan personal perjuangan institusional perjuangan pribadi perjuangan keluarga perjuangan lemur perjuangan bangsa jeung negara lamun hayang berhasil tancemkeun modal nu paling utama sing sieun ku Gusti Allah modalna teh boga rasa sieun di mana atuh boga zali kedah sieun ku Allah teh tadi dijawab di mana-mana, di sawah, di kebon, di pasar, mun pagawe negeri, di kantor. Sing sieun ku Allah. Lamun abah sieun ku Allah, di mana-mana abah bakal selamat, abah bakal bisa nyelametkeun batur. Hampura undang-undang nomor 14 tahun 80 tilu nu kamari moal rame barudak make demonstrasi sagala ngabantah lamun maranehna sieun ku Allah. Da sabenerna mah lamun supir ojek, supir angkutan desa, supir bus, supir truk haridang nyaho kana aturan lalu lintas jeung sadar yen ieu jalan keur salarea ah lain ari nyebut teu kudu aya undang-undang mah undang-undang mah biji ge da tartib geus aya kumaha atuh da ieu mah eureun sangeunahna dina pengkolan dina tanyakan sangeunahna we teu nyaho kana kawajiban nyahona teh hak manehna we moal kitu lamun sieun ku Allah mah sieun ku Allah di mana-mana ngan hese sieun ku Allah teh sumuhun pagajali hese pisan abdi sieun ku Allah di pasar di kebon di sawah teh
Kumaha agar rigis kia? Sok urang riutkeun. Peubeureuhan di sawah, di kebon, di pasar, teh sieun ku Allah teh. Atuh di masjid, di masjid. Lamun urang keur aya di masjid sieun ku Allah, hampu urang bakal eureun nyieun kalakuan di beneun Allah. Pantes aya teh jelema keur ngaji di masjid, mau balik, ngocoblak manehna mah ngobrol wae teh babaturanana. Nyaritakeun kagorengan mitoha. Mitoha kuring mah ari datang teh, sagera digubug, di mah teh. Cing atuh beubeureuhan di sawah, di kebon teh sieun ku Allah, di masjid sing sieun ku Allah. Di masjid geus numawi pagojali hese pisan abdi masjid ku Allah teh sok kurang riutkeun deui. Beubeureuhan keur diukeur ngaji di masjid teu pati sieun ku Allah, atuh keur salat sing sieun ku Allah teh. Waduh, waduh. Lamun bapa jeung ibu katut simkuring keur salat pasien ku Allah simkuring yakin salatna moal gagabah pasti ati-ati pasti waspada wudhuna ge bakal waspada merhatikeun cai najis mutanajis mustamal atawa teu cukup syarat caina Allah dek make samping ge bapa moal gagabah di paritna heula bisi aya samping bolong. Ngeus dipake samping dek jumaah pamajikan dipanggil pang nempokeun samping kami kiblat tukang bisi bolong. Lamun nganyang ka Imam Batur pan osok nganyang ka Imam Batur nya bapa terus ngilu salat di Imam Batur moal gagabah takbir. Moal gagabah migawe salat lamun teu leuwih ti heula nanyakeun ka nu boga imah kapalih mana kiblatna. Da loba jelema keur nanyakeun kiblat cong we sakira-kiraana. Naon gagabah? Pang gagabah teu waspada, pang teu waspada teu hati-hati. Pang teu hati-hati eueuh kasieun sing gede kasieun peupeureuhan di sawah, di kebon, di pasar kasieun ku Allah, di masjid, di masjid peupeureuhan di masjid ge kasieun ku Allah keur salat ngarah salatna hati-hati jeung waspada sing sieun ku Allah keur salat sieun naon ku Allah keur salat abdi teu pagazali hiji we sieun teuing salat abdi teu ditarima ku Gusti Allah iya. Pasti ngadeg-deg salatna ge. Sieun teuing Gusti, salat abdi teu ditampi ku Gusti. Lain ulah ragu-ragu, da lain ragu-ragu, waspada. Nah aya kitu Pak Gusali salat teu diterima, ulah dibeja-beja nya kana karek diajar mah nya bisi beuki mungun. Jaga dina poe kiamah nini lolobana salat urang teh nu ditolak ku Gusti Allah. Disebutkeun dina hadis jaga dina poe hisab salat urang teh ditilepan siga samping kotor seseuhan dibaledogeun ku malaikat kana beungeut nu salatna lebok salat sia ditolak ku Allah. Ulah agul dumeh salatna dipigawe. Jauh sawerga asa molongo can buku ditarima salatna ge. Aya salatna teu ditarima lolobana. Meureun nu teu jadi pagojali nu teu ditarima teh nu jadi dan nu teu jadi mah teu disebut salat. Pan tadi ge disebut loba salat nu teu ditarima. Da moal disebut salat teh jadi mah. Da sanggeu ge tara disebut kejo ari nu atah mah gigih pangaranna teh. Salat nu jadi teu ditarima. Ku saum sakitu satiap abah salat sing waspada. Naon sababna? Satiap nu jadi tacantang ku ditarima da loba nu jadi teu ditarima. Lamun ditarima ku Gusti Allah pasti jadi sabab Allah tara narima kana salat nu teu jadi. Sok diajar mikir seetik. Setiap nu jadi tacantang tu diterima ku Gusti Allah. Tapi lamun diterima ku Allah pasti jadi. Sebab Allah tara nerima karena salah nu teu jadi. Cara ibu masak di dapur asap, sangona asap, karasa anggeunna teh uyah gulana karasa disuguhkeun ka salaki disuguhkeun di dahar ku salaki tacantang tu da loba papasakan pamajikan nu ku salaki teu di dahar. Asapna mah asap, satiap nu asap kacantang tu di dahar kita laki. Da loba nu asap teu di dahar. Nya. Tapi lamun dituang tu cara bae ibu, pasti asapna da salaki ibu tara ngadahar beas. Jadi lamun masak teh hiji hayang jadi, kadua hayang di dahar ku salaki. Salat teh hiji hayang jadi, kadua hayang diterima ku Gusti. Loba papasakan nu asak teu didahar teu salaki. Teu didaharna mah rupa-rupa. Teu didaharna mah naha lantaran sebel nempo pamajikan. Sama belengkahna teu sopan. Ngasongkeun sangu ka salaki jeung teu dibaju. Gelung nyungcung di luhur sagede tutut ka poe. Hedi.
remeh nyengclek dina tungtung irung. Pan biasa istri mah dikeur masa pesok ngaraosan. Mudeun remeh nyengclek teu karasa, teu kausap. Ingsreuk, ingsreuk ka leho sagede cacing pae. Ari balangan mah geus lopo tah sambel. Cek ibu teh kabeneran sia ngarah bapa sia apet. Kitu. Ngasongkeun sangu teu di baju. Hapur sagede-gede duit bengol. Hutangna lecek. Kapak ngararelan budak nu bungsu. Malah nuhiji mah tali hutangna geus pegat. Kancing hutangna ge teu lupa geuningan beureum koneng hejo. Dapan imu anak song teh ngasongkeun sangu ka caroge bari nongeng. Eueuh sopanan. Jegur we batuk. Teuk di tukang batukna. Pancar ge ibu olah ngadadak. Asak sarang teh asak di dahar henteu naon sebel nempolaku pamajikan jadi salakna teh jadi cumpon sarat rukuna cumpon oh buatin salakna kurang kurang anteng anteng kabina-bina moreun maca patihana teh hade oh maca patihana ge malah kuluhuna ge kol-kolahna ngabledug teh lam yalid walam yulad aduh hebatna kabina-bina cumpon syarat jeung rukun cumpon diterima ku Allah henteu naon sabab bongan salatna henteu tanha anil fahsya wal munkar teu ngarti nini mah bongan salatna sakitu lekohna laku nama anger goreng patutna salatna mah cumpon syarat cumpon rukun aduh babacaanana hebatna kabina-bina likum-likum beres salat ngagorengkeun mitoha eureuna ngabujangkeun indung bapa taya lirena jadi janji estu pagawean ngarentenkeun sanajan encan ngarencanakeun mah geus aya wayahna salatna moal ditarima ku Gusti Allah sabab salat teh pager tina kajahatan ari salat dibigawe jahatna aneh kahartosna eueuh nya tadi mereuwasun maunya ayah salat jadi itu diterima itu merenang sien ibu salat ibu itu diterima sien dah lumayan gak saya kasihan gak ngarah hati-hati sugane waspada dituduhkan kusin kuring biji cara ngarah salat urang diterima innama ataqabbalus salata mimman tawadu'a biha li uzmati biji naon atuh hartina pokok kali datang arti ini mah sok salat urang bakal diterima ku Allah. Salat ibu khususna bakal diterima ku Allah. Asal ibu tawadu ka Gusti Allah. Di mana? Di sawah, di kebon, di pasar, di kantor. Beureun di sawah, di kebon, di pasar, di kantor teu tawadu. Atuh keur salat sing tawadu ka Gusti Allah. Jadi nu bakal diterima salatna teh nu mana? Jelema anu tawadu ka Gusti Allah nalika migawe salat. Kusin kuring disebut nalika megawe salat. Naon sabab beureun di sawah teu tawadu. Innama ataqabbalu sholata mimman tawadu'a biha li ummati. Dawuhan Allah nu bakal diterima salatna ku Allah teh jelema anu tawadu ka kami nalika sieta megawe salat. Nu tawadu nu bakal diterima. Jadi lamun hayang diterima salatna kudu tawadu. Ngarah naon tawadu? Ngarah husu nu bakal diterima teh. Da kuring geus nyaho cek aki cek ajengan di dieu sok nyaurkeun nu bakal diterima teh nu husu nya. Cicin kuring geus nu husu. Geuning cek bogoh jali nu tawadu, songohon husu moal gijing lamun teu melak tawadu da husu mah akibat. Cara kahampangan husu mah. Kahampangan mah teu kudu dihujan heuh jeung nginum bae sing lobang keu ngocor ku mamane. Husu mah teu kudu diperket-perket polak we tancemkeun tawadu engke husu bijil ku mamane. Urang mah bakal tingkah yang uzu patihana ge tapi kan dihujan-hujan. Iya, karena budu. Wa iya, karena ta'in bakal tingkah yang husu. Kah itu sih itu. Tong dihujan-hujan maca patihana ge. Pan loba jelema salat nu tipe perket tapi ka peureum untung teu bucat matana. Naon maksudna hayang husu? Tong kitu hayang husu mah tancepkeun tawadu engke husu bijil kumaha maneh. Sabab husu mangrupa akibat, tawadu mangrupa sabab. Jaman Kangjeng Nabi bejana racing guring tegung si penat bejana aya jelema salat barinya ojanggot
Pan urang Arab biasa janggota paranjangnya bere salat atau babaturan eta jelema nu nyaho janggot teh lapor ka Kanjeng Nabi rerencangan abdi tadi nuju salat nyaho janggot. Kumaha cek Nabi secara imajinatif kusing guring ditarjamahkeun asem bae ari hayang mah antep we. Nah Gusti makikeun bae nah jadi salatna sakitu nyaho janggot. Jadi masih nyaho janggot nya kinten-kinten ditarima ku Allah salatna. Moal. Naon sababna? Teu tawaddu. Naon cirina? Nyaho janggot. Dalam tawaddu ge moal nyaho janggot. Naon atuh tawaddu teh? Sopan. Sopan naon? Sopan lahir batin. Batinna sing sopan ka Allah, lahirna sing sopan ka Allah. Di mana? Di mana-mana sing sopan. Da nyai ge lamun sopan ka Gusti Allah asup ka kamar mani mal wani ngebelegeureun ngebukakeun salira meni sab mena-mena moal isin ku Allah jelema ayeuna teu isineun ku Allah mah nya oh mun ku jelema mah isin odu awas era sok batur tur aing ka deuleu gitu usum mani mah asup ka kamar mani panena mah modern beda jeung baheula mani teh di pancuran baheula mah ayeuna mah ambil unggal imah boga kamar mani oh baragada sing isin ku Allah nah di ku jelema era di ku Allah teh isin sing sopan. Mayit sakitu ku sing nyawaan pan dibungkusan make boeng. Nah, dek ngadeus ka Gusti Allah isin pir aku make kudu ditaranya. Jadi sing isin ka Allah teh sing tawadu sing sopan ka Allah teh di sawah di kebon di pasar teu bisa atuh keur salat sing sopan ka Gusti Allah. Ngarah naon? Ngarah husu lahir batin isina, lahir batin sopanna ka Allah. Beberikan sopan batin itu bisa, sopan-sopan lahir, atau hilangan. Angguan masih pantas dek salat teh. Gimana dek salat kaum ibu gini, aduh, mau kena ngis lecok. Tiluhur ngis tinuh kuci beting, dihanap na ngalelet, dipakainya yang tumila. Senal pargi salat na geng ngesisirangan, ngekencak jeng nuka tutip, ngesarua. Ngekencak, koneng, nuka tuhu, hejo, dapan imu. Sajadahnya selecek dan lain menang muli pamere wei tidak tangan balik ke Mekah 20 tahun ke tukang namun disiga gitu pemberian batin atau tersopan ke Allah lahir-lahir hari di ondang ke RT meniti peperket dangdang ini komo baru dak orama pan oh aina mah diwedake tara di imah ngadon ke salon baru dak aina mah hari ini tandek nyabat teh tingali ku ajengan sing uninga ku santri mahkum aleh ujang teh omeanan ujang da sing ujang katalal ka tulumuin ge mah bisa ngajatuhkeun hukum lamun teh nyaho dek dihukuman ngudek dihukuman teh mahkum aleh naon alam semesta katut eusina talunti ku ujang barudak ngora ayeuna lamun init-initan dilalungina para lesot mamawa dompet lain duit eta teh duit-duit ti Bagdad naon atuh parabot dirinya teh sisir enteng letik napal dina dompetna patlot dina tawedang parabot lamun basna dina ragaji subuh tata dina delman naon geus tara tenang budak ayeuna tai geuningan mukakeun dompet siga rek nyopot duit padahal ebe mariksa mata mariksa rarai bray uduh sia kesang aing banjir sia kitu longsor, wedak naik, cokot, wedak tijera loket, keplok, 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 keplok. Dina delman, itu teh, dina beca, gitu nate. Dina mobil, gitu nate. Lain jelma letik kukul, termasuk jelma gede, zaman kiwari. Gitu, mari sabar nget, dek naon, ngehargaan jelma. Maju doi, brai doi, waduh, halis aing siap potong. Pan halis aing nama, ngeseuh buluan. Hidung saya teh, tama, bujur pariuk, itu mah. Kita polkan kadinya. Waduh halis aing potong cokot patlot utek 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 utek. Suk kanu boga hajat sor di subuhan dahar para garmul budak awewe mah. Numatak di sini nih jeung aki rek ngondang hajat entah ngondang kolot ngondang awewe nu ngarora. Kolot masuk gemul. Budak awewe nu ngora gadis. Para gemul tama lain teh hayang dahar ngan sieun ruksak bibir. Nyokot dua remeh nyem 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 daharna teh geus dahar buka kendoi loket dek naon ngeunteu waduh sia bibir aing semplak cokot lipstik utek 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 gek diuk tas dahar teh dina pasamuan breng kesang
Pan raksukanana marah lantang saraje ngonang kesang. Kesang bolokot. Kikipli hesek. Atau cokot minyak dah keame aslina buge. Adi lancet jeung nu paragi ngangeun bea. Kuat heok matak olah batur. Cokot minyak ceos. Sakur nu legok di ceosan. Ngarap sengit. Kiai manusia yang ngahina ke awamnya kena temenang ke kituan ajik deh teing nah itu manusia yang serikan hampura yuk orang aku nah ada dek ngadilus kagus di Allah mani nu ngarapihkan diri komo batina lahir nage ngeselidang-dangan kenal capit sisirangan mukena geslecek cing atu sing kagungan emutan sing sopan lahir-lahir wae mah sok mulih tina pengajian ayuna singun ayat tapak nama yang ngaji simpuring wawartos panggil putra ibu nungus boga salaki nungus boga pamajikan kamu awewe nyai emak tegu sekolah ting isuk ting pageto ninggalkan alam dunia hayang ting salat emak ditarima ku Allah ngan aringis tu ditarima dak emak tegu boga ilmu atu gening bejana cekiai supaya ditarima salat te kudu tawadu ka Allah kudu sopan ka Allah pepulihan batin emak tegu bisa sopan lahir-lahir pang melikin mau kena nyai kumane tilu siki we nyai bebeja ka salaki maneh bisi pasea Allah bakal ngaganti ka maneh ratusan kali nak ma mani mau kena tilu samingguan nyai dua poe sakali ku marek disese jeung istri kana nyai modern aya nama kalekor ka dieu geus aya listrik baheula mang istri ka teh ku areng aya nama ku listrik sakalian nyai istri ka listrikna 10.000 ma hayang make mau kena meunang nyeseuh meunang istri ka sugan we hate ma jadi lindeuk di payuneun Gusti Allah kitu. Kakara ka anak nu lalaki, ujang ku maneh mapang meulikeun sajadah. Bebeja ka pamajikan maneh. 30.000 ge hade sajadah teh. Dek ngadeuheus ka Allah. Jadi salat mah ujang dina batu ge asal bersih. Tapi geuning mah make sajadah, aing dek nyieun kasopanan ka Gusti Allah ku bentuk lahir sugan we batin aing nuturkeun. Isin ku Allah ari kursi ratusan ribu ku urang dibeuli teu pira keur ngahargaan bujur. Nah, ari dek ngadeuheus ka Allah. Kitu bebeja ujang ka pamajikan maneh. Kakara kacaroge ibu, bapana da geus kolot teu bisa usaha. Anjeun mah pangmeulikeun sendal capit teh tileles, 200 perak ge meunang. Keur naon ilungna? Paragi salat dicai deka tempat sujud make sendal nu hade. Kapan itu aya sendal? Eta mah paragi kaluar, kami dek nganyuk ka warung sok make sendal eta mah kaning kami sok jalir janji, izin make sendal urut nganyuk bari jalin janji dipake ngadeges ka Allah kitu ya. Da ibu getarawani ngasongan piring ka salaki urut ucing teu nyarek eueuh hadis nanu nyarek kitu nganal asing make emutan we atuh sugan cek ibu teh ujang bapa maneh tu hayangin barang tuang copot piringna di mana emak tuh di luar urut maraban hayang osok aya nu kitu tara cing atuh ari nyubuhkeun dahareun ka salaki teu wahani di wadahan urut maraban sato. Nah, ari dek ngaleuleus ka Gusti Allah senal urut lacur daripada itu urut ngarentengkeun, urut nganyuk teu mayar, urut jalir janji. Lain dicarek ku agama ngan sing kagungan emutan teh keur ngadidik diri. Khusus ieu senal pergi salat. Kakara jeung minyak wangi leuwih bapana awak kami geus kolot, buak heok siga kieu. Minyak wangi entong meuli da teu boga duit intip we sugan eta tangga nu paeh ngadadak. Copot ka disugan aya minyak urut mayit. Tena naon lah muringkak bulu-buluk mausan mah. Kitu. Naon teh teh rek nyieun kasopanan ka Gusti Allah dina keur salat isin. Kuduna mah lahir batin atuh heulaanan batin mah hese lahir-lahir. Ibu tah ka abah ge sami, gas di anggo bah atuh sajumaah sakali mah. Da ieu mah tepi ka kampung ge barogah gas. Pamere ti minantuna. Ini mah jasnya tera bijil di mana mana gitu teh kalau teh tera dipakai nggak gantungnya di lomari kakara dipakai lah mudek ngawalian anaknya dek ngawinkan anak di jas gedingnya aki-aki gak kajian harudang tapi kamu lihat kene lebih ini mang Gusti Allah ya ada dek ngadu ke Allah pakai kampret lecek ulah gitu bah langgak Bismillah nyen kasopanan lahir sugan batina bisa nuturkeun aringis sieun salat urang teu ditarima ku Gusti Allah tah urang simpulkeun urang anu mimiti jelema anu sieun ku Allah diogok ku Gusti Allah
Lain bakal dihina, lain bakal disulitkan, lain bakal disiksa, lain bakal disusahkan, diogok dunia akhirat asal sieun ku Gusti. Di mana-mana sing sieun ku Allah teh ngan hese atuh di masjid. Di masjid ge hese keur salat atuh sing sieun. Sieun sieun teh misalat urang teu diterima ku Gusti Allah. Kadituna mah manyangan, kadituna mah sieun teh abdi paeh kumaha iman jeung Islam. Sieun teuing anak jisim abdi lepas iman jeung Islam. Wah, hebat lawan geus kitu. Moga-moga urang sadaya ku Gusti Allah dina ieu riungan dipaparin kekuatan batin ditancepkeun rasa sieun dina dada urang masing-masing. Ngan eta sieun teh moal bisa bijil sieun ku Allah teh lamun urang teu boga ilmu bari make dasar iman nu matak dawuhan Allah innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Saestuna anu bakal bener-bener ajrih isin sieun ku Allah teh ulama teh nyaeta nu sirahna tinu ku ilmu nu atina heurin ku kaimanan nu tingkah lakuna teu loba teuing carekeun Gusti Allah. Ta eta nu bakal sieun ku Allah mah urang oge urang nuturkeun we para ulama sugan katepaan sifat anu istimewa hayang sieun ku Gusti. Hadirin kaum muslimin sadayana, sim guring cekap sasangem sakitu panjang, moga-moga aya manfaatna. Anu benerna eta dina agama anu kaliluna mah tina kaliluna sim guring sorangan. Yuk, awan-awan bae mah ieu teh pangajian urang ngaduakeun Kangjeng Nabi tuturkeun sim guring sararea. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kama anta ahlu salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama huwa ahlu nas'aluka Allahumma bihaqqihi antum riqona fi lujjati bahril wahdah hatta la naro wala nasma'a wala najida wala nuhissa wala nataharraka wala naskuna illa biha urang mentar rezeki wa tarzuqona tamama mangfiratika ya Allah wa tamama nikmatika ya Allah wa tamama ma'rifatika ya Allah wa tamama mahabbatika ya Allah wa tamama ridwanika ya Allah salli wa sallim wa barik alaih wa ala alihi wa sahbihi adadama ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kapayuneun pangrasa ajengan sesepuh pesantren, kapayuneun Bapak Camat, Bapak Lurah, sareng para santri cekap sakitu. Moga-moga tiungan urang sing jadi saksi di yaumul kiamah. Urang sararea keur ngawiteukeun kaimanan jeung keislaman. Wassalamualaikum.